Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Puja kalian puji urang sangakeun ka panutan urang sadaya nyaeta kakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak para pemilon bilih teh mah ieu aya minum prayogi. Menu ieu mah nami domana eksotik, usia 4 tahun, plat genep, kelas di B utama. Kagungan anu Bapak Haji Maman, Perepet Putra Manggala. Reng-rengna lumayan lah. Oh iya mah. Lihat mah anu prayogi. Hubungi wae di Kampung Cicumanggala. RT berapa bayan? RT 3 RW 10 Desa Baros. Tempatnya di Kampung Cicumanggala. Kumaha deh ngariung. Tonton Subret gitu. Wah. Yo nami doma Manja, usia 3 tahun setengah, plek genep di kelas C. C utamanya kagungan Haji Agus Padepokan Putra Manggala. Siap. Ieu namina Pandawa, sami plek genep, usiana 3 tahun, kagungan Neng Citra di PDP Putra Manggala. Kelas B. Nah, iya usia 2 tahun genep anom beli anu prayogi mangga. Iya. Kagungan nu pahajelit. Rasan bade dikeluarkeun beli anu prayogi sumping we ka pahajelit. Putra Manggala kelasna B utama. Lupa tempur ya. Tah upami ieu nami domana Prabu, usiana 4 tahun, plek genep, kelasna kelas B. Di Padepokan Putra Manggala, kagungan Bapak Haji Aji.
usiana setahun setengah. Nami doma power mana bihain priyogi. Ini PDP Tungukari disampaikan sering PDP Manggala. Mai saudara. Enggak terusan bihain priyogi. Jumlah 2 setahun setengah. Usiana kelas C. Kelas C. Namina si Pelor ya. Usianya Priyogi kelas C. Pertama umur 3 tahun setengah. Kagungan Bah Aji Ayi di Putra Manggala. Mangga bapak-bapak pilihan Priyogi. Sintingan we kan gaduhna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.